medar deui, medar deui, ngahanca deui, ngahanca deui, tur ngahibur deui wargi Dahlia dina radiona sewang-sewangan kupidangan dongeng Sunda ti Dahlia, dongeng Sunda ti Dahlia. Anu dijomantarakeun ti Galura 101.5 FM Radio Dahlia, Radio Dahlia dina jejer carios. Si Koncleng, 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 Koncleng. Wilujeng ngadangukeun. Dahlia kamari teh masih kene patelak antawis si Koncleng sareng jumala si tapak macan. Tacan anu kawon, tacan anu unggul. Ayo ah, urang lajeng kene wargi. Serial si Koncleng, si Koncleng rendeng rongeng karya Bagus Respati. Ngahegak napas jumala si tapak macan. Sapasang panona mundelik kasih Koncleng. Bontong waka bunga silaing Koncleng. Dewek ieu tacan ngaku eleh jajaten deuleuku silai. Coba-coba ayeuna tadah deui ya. Pada rajang dewek sih. Rasakeun sia Koncleng. Jumala si tapak macan maju dari narajang, malah lebih cepat jeung lebih hebat batan tadi daya panarajangna. Mokaha, daya panarajang si tapak macan upama segelain si Koncleng anu jadi lawan mah mata kawalahan harita teh. Tapi si Koncleng geus weureuh seubeuh ku pangalaman. Sanajannya umurna masih kene ngora, tapi kangaranan dina hal patelak ijen jajaten geus henteu ka itu. Antukna dina hiji kasempetan anu hade, geus sabisa disingkahan deui, bantrokan dua kakuatan ngaliwatan leungeun anu pada dieusi ku geter tanaga lapisan. Dua, geduk, das, geduk, das. Bangkil. Dalik jeuk, cerik jeuk. Jumala si tapak macan ngadalik jeuk mundur ka tukang aya kana opat lengkahna. Sedangkan si Koncleng ngan ukur geseh setengah lengkah ka tukang. Kaget anu lain dikieuna jumala si tapak macan ningali kana eta kaayaan. Sabab manehna teu nyangka, upama si Koncleng nyudem kakuatan tanaga lepisan anu leuwih punjul batan dirina. Oleh gaya kia mandiri aing. Ari sugan teh. Jelama anu waran si Koncleng teh uhanan aonan. Tapi tetela lain bantrak-bantrakeun geuning pangartina. Tenaga lapisan si Koncleng kata leuwih kuat batan aing. Gaya kia mah kudu ngagunakeun pak arang jeung ngutamakeun kekuatan gerakan. Jumala si tapak macan nyabak bedogna. Sabenerna mah biasana jumala ngautamakeun kana jurus-jurus tapak macana. Tapi tuta si Koncleng mampu ngimbangan eta tata gerak elmu silatna. Ayeuna dirina ngarobah cara lain ngan ukur
ngandalkan jurus-jurus tapak macana. Tapi manehna oge bari jeung dibarengan ku ulin bedogna. Si Kondi ngabandungan kalawan pinuh perhatian. Sedengken anu aya di jero imah sekarma yang ngintip tina sela-sela bilik. Nyakitu deui Arumsari. Malah Arumsari mah geus aya di luarin imah di lebah tempat anu poek. Sabab geus nekadkeun dina hatena yang dina peuting eta rek lunta ninggalkeun eta petempatan. Dianggapna teu pika betaheun sabab si Sekarmayang anu beuki deukeut ka si Koncleng. Srong. Jumala si tapak macan anu dipinuhan kurasa panasaran, harita geus ngabangun deui pasangan. Si Koncleng teu loba deui carita ngan ukur ngawaskeun kana tindakan lawana. Modar si ayeuna mah Koncleng. Rasakeun ye. Iya! Hap! Iya! Curela! Cileng! Serepet! Gulap! Jumala si tapak macan ngabarengan atarapai ngabarengkeun panarajang. Lain ngan ukur metakeun jurus-jurus ilmu tapak macana. Tapi oge dibarengan ku sabetan-sabetan bedogna anu ngahiuk bangbaraan ngarah kana anggota badan lawan. Hap! Iya! Hap! Iya! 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 Tapi si Koncleng geus ngagunakeun kekuatan ilmu beraja bayu anu ngajadikeun jirimna lingas teu beda ti kalanggang. Lian ti eta si Koncleng oge ngagunakeun ilmu beraja genina kana sapasang leungeunna. Anu ngajadikeun sapasang leungeun si Koncleng nebarkeun angin tenggelan anu ngandung hawa panas. Hap! Ya! Hap! Hu! Hiu! Hu! Hu! Plos! Plos! Runtuyan panarajang anu dilakukeun ku Jumala si tapak macan, taya anu bisa keuna kana sasaran. Tata gerak panarajangna teu mampu ngimbangan kacepetan gerak si Koncleng. Yap! Hap! Ya! Ya! Malah dina hiji kasempetan anu hade, si Koncleng mampu ngasupkeun gedoran peureupna kana lebah dada lawan. Disusul ku ketigan leungeun kenca si Koncleng kena kana pigelang leungeun lawan anu eukeur nyekelan bedog. Hap, yap, culun, plak, dus, dus. Bangkieung. Jumala si tapak macan harita ngabangkieung mundur ka tukang. Bedogna lepas tina cekelanana. Katingali muringis jengir nahan ka nyeri manehna dina waktu harita. Si Koncleng geus pancuh deui dina tangtunganana. Taya tanda-tanda anu capek mangsa tarung ing hareupan Jumala si tapak macan si Ganate. Si Koni jadi pias beungeutna. Sabab jago bayaran anu diandalkeunana tetela kalahkeun ngabangkieung mundur ka tukang kabeunangan ku panarajang lawan. Edan, nyaan geus si Koncleng heuryaneun pangartina. Si Jumala ogen teu mampu naon-naon geuningan. Deuh, kaya kieu mah. Si tapak macan oge eleh jajal teh. Tapi piraku di kekuatan anu sejen mas tapak macan teh. Jumala si tapak macan digerenengan ngomong sorangan bari musirkan perhatian anak ka si Koncleng telila terus nyarita. Setan. Setan sia Koncleng. Bondong sori sia. Dewek can rumah saele ieu sia. Ngahegak. Jumala si tapak macan ngatur napasna. Tapi masih kene mampu ngajaga kasaimbangan badana sangkan ulah nepikeun ka rubuh. Oh, yang sori lantaran ningali didinya, Lur.
anu sakitu garang jeung gorak teh. Anu sakitu sumangetna yeu aya ngala jiwa kuring. Oh, sok padahal kuring jeung anjeun teh apan aya nu boga na. Kumani kumawani model kitu. Aduh. Tah eta tanu jadi hayang seurina teh euy, Lur. Montong ngebacot sia. Montong ngebacot de pogo sang anjeun. Rasakeun ieu. Hate anu dipinuhan ku ngagolakna seuneu amarah. Ngajadikeun jumala si tapak macan beuki bayangan dina panarajangna. Tapi tang tube kayaan seperti itu tapi kan si konseleng mamang rupai jika untungan. Dirina geus bisa ngukur nepikeun ka mana ajen tahapan pangarti anu kacangking ku pihak lawan. Bareng jeung ngajoreletna jirim si konseleng dina kakuatan elmu Braja Bayu, runtuyan panarajang tenggelan ampuh si konseleng anu ngandung hawa panas pangaruh tina elmu Braja Geni geus teu bisa dihalangan deui kena kana anggota badan si Jumala si Tabak Macan. Hap ya tua das jumlu jumwe das das yana. Jengang, gut. Geus teu bisa dihalangan deui. Jumalah si tabak macan bener-bener rubuh nangkarak bengkang dina lemah. Si tapak macan nyobaan pikeun buru-buru ngoneal hudang. Tapi karasa dadana nyeri luar biasa. Antukna jumala si tapak macan menang sajongjongan mah ngan ukur sumengir nahan kanyeri bari nahan awak ku dua leungeuna dina luhur taneuh. Si konseleng neuteup seukeut ka jumala si tapak macan bari terus kedalisan. Kumaha Lur? Rama si kene tetep ya panasaran hayang ngalajiwa kuring. Ocik lah lamun geus kitu kaayanana. Nah bisa keneh gitu pikeun maju narajang. Dina hate mah ngagugudag amarahna jumala si tapak macan teh. Tapi manehna oge kudu ngaku jeung sadar kana kaayaan. Yen jalma anu ngaran si konseleng anu satadina mah dianggap sakeupeul jeung bajuna, tetela mibanda ilmu anu leuwih punjul batandirina. Usah koseh kalawan meh-mehan teu bisa, jumala si tapak macan ngoneal hudang lalaunan. Dempang jajarik jegan, terus undur-unduran ka tukang bari nyarita pegat-pegat lantaran napasna anu ngahegak. Mane, ayeuna unggul si konseleng. Tapi ingetkeun deuleuh. Iya, masih kena ayah waktu anu sejen. Mangsa orang balik tungan deh sia. Takuan sia konseleng. Dalik deg
jerijel. Jumala si tapak macan bener-bener ripuh kayaanana dina waktu harita. Leungit kawanina ayeuna mah. Beki lila, beki gancang leumpangna anu akhirna mah terus init ninggalkeun eta patempatan dituturkeun ku si Kondi di tukangeunana. Si Koncleng masih kene ngajanteng nangtung bari ngawaskeun kaleosna jirim jumala si tapak macan jeung si Kondi. Kulutrak brai panto imah aya nu muka. Si Horeng Sekar Mayang anu kaluar saterusna nyamperkeun ka si Koncleng. Sekar Mayang bakat ku atoh, si Koncleng unggul jeung salamet. Harita tanpa sadar manehna nyekelan leungeun si Koncleng bari nyarita. Selamat keningan Kang Koncleng. Nuhun Kang. Kang Koncleng aya dina kasalametan. Ya borosa tadi nama abdi teh salempang anu lain nikeuna. Ari sabab sakitu galak jeung arangna geuningan eta jalma anu ngaran jumala si tapak macan teh Kang. Anu matak Akang oge tadi nama tenyangka bakal aya dina pihak anu unggul Sekar. Ngan geus kitu be meureunan Akang masih kena ditang tayungan. Jelas kan pihak juragan Jamiin teh masih kena tetep penasaran geningan kadiri abdi. Untung masih kena aya Kang Koncleng di dieu. Upama sinta aya Kang Koncleng mah meureunan diri abdi tegas di bawah taku si jumala teh. Ah nun Kang, Akang salamet. Sekar Mayang tungkul bari ngarahuh narik napas panjang sababaraha kali. Ah. Ulah terus jadi pikiran Sekar. Oh, bahaya geus kaliwat. Ayeuna mah sing tenang be. Hayu ah, urang ka jero deui we ayeuna mah. Oh, naon? Peuting kieu aya di luar mah kurang hade karena kesehatan. Angin ke ah. Oh. Hayu ah, bisi asup angin ke ah. Si Koncleng ngajak asup ka jero imah ka Sekar Mayang. Geus kitu mah duanana terus arasup deui ka jero imah. Arum Sari anu terus ngintip ngabandungan kana lumangsungna kajadian dina peuting harita. Begitu genah jeung teu betah hatena. Akhirna kalawan kekelendepan Arum Sari indit ninggalkeun eta patempatan kalawan tanpa tujuan. Patan hate aing kudu terus-terusan ningali pikiraket jeung layeutna antara Kang Koncleng jeung Sekar Mayang. Leuwih hade diri aing ngejat init ninggalkeun ieu patempatan. Panas karasaanna hate aing. Aing ganti mimiti cicing di mahna Ki Aming oge hate mah geus teu merean. Kamana bae ayeuna mah sakaparan-paran. Sabab Kang Koncleng anu dituturkeun geus teu bisa diandalkeun. Malah sakedeung deui oge tangtu bakal kapikat kurongging Sekar Mayang. Kitu di antara jalan pikiran Arum Sari dina waktu harita.
Wargi Dahlia, caturkeun di tempat Nini Buyut Sirikit. Dina peting eta Nini Buyut Sirikit bari jeung disaksian ku Kirompes katut saurang anak buahna ngalaksanakeun pamaksudanana. Nini Buyut Sirikit ing hareupan parukuyan nu haseupna mulek minuhan eta rohangan. Cai dina baskom leutik terus bobonekaan awewe jara jarum jeung paku anu geus karahaan jeung rupa-rupa kembang mangrupa alat pikeun ngalaksanakeun pamaksudanana. Nini Buyut Sirikit kadenge harita ngagerendeng mapatkeun ajianana mangsa ngalaksanakeun laku gawena. Emo jati nahir purip manusia sangkala dajali asma sekarma yang kapentang maring ilmu ingsun tutup labut ajal pati arwah marakayangan matu tutuh bantu awak ingsun dulur papatan lima pancaran demi durwiksa gaib samuni idararaneng jagat sakabe roh rasa jagat jasad sukma asma sekarmayang magintir gin riting pati kukusan kukusalas pandawasa tunggal tutup bayu karan sekarmayang ngaran sekarmaya kukus alas pandawasa tunggal tutup bayu ngaran sekarmaya ya nah orang tojoskan lebah beteng nah ku iya jara kebonekaan mangrupa awewe tiya tiya rompes tanyokan ku mane rompes boboneka anu mangrupa jelema awewe tiya ditojos lebah beteng nah ku jara anu aya dina leungeun katuhun Nini Buyut Sirikit. Kirompes jeung anak buahna ngan ukur ngabandungan di barung ku hate anu keketegan. Sabab memang beda karasana dina siak jeung simakna. Waktu Nini Buyut Sirikit keur mapatkeun ajianana. Bari nojoskeun jara kana bonekaan tea. Nini Buyut Sirikit seuri semunya ngereng. Ngareret deui kaki rompes terus nyarita deui. Iya, nah bagian sirah nanu kudu ditojos dan ku jarum. Penting iya, bakal kontak kerasaan ku si sekar mayang rompes. Sok, rekumas ya ketangna. Lebah tarang boboneka ante terus ditojosan ku jarum leutik aya kana opatna. Elmu teluh anu keur dipentangkeun ku Nini Buyut Sirikit memang kontak ka sekar mayang. Sabab dina waktu wanci janari leutik, mangsa sekar mayang keur sare tibra, ngadadak harita ngorejat hudang, katingali kesang masehan beungeut jeung beuheungna. Sekar mayang ngulisi kudang bari luak liuk di baru ngahegak siga anu geus ngimpi goreng. Malah ngagerendeng ngomong sorangan.
Kunaon ieu teh? Hayu bet mimpi diudag-udag ku nini. Anu geuk naririapan jeung beungeut nepi ka seuneun. Asaha eta nini teh nya? Bet pikaseuneun eta impian teh. Hayu bener-bener teu ngarti. Naon hartina eta impian teh? Sekar mayang nyekelan sirahna anu jadi karasa berat jeung nyeri. Tarangna malah karasa rocop. Sekar mayang sungar sengir nahan kanyeri. Kanyeri anu aya dina jeroan abakna. Blug rubuh nangkuban tina diukna. Golok-golok getih hirup lalambaran kaluar tina bibirna. Ngaranjuk kaget anu lain dikieuna sekar mayang waktu harita. Sabab dina nyeri dada jeung ngusial beuteung teh terus jadi utah getih. Golok-golok Sekar mayang ngutahkeun di getih hirup lalambaran. Sora humaregung naskar mayang sanajan launan. Ngan dina lebah utah getih mah cukup jelas kadengena. Ngajadikeun Ki Aming jeung si Koncreng pada ting korejat harudang. Duanana terus muru ka jero enggon sekar mayang. Pada kaget duanana waktu ningali sekar mayang nyuuh nangkuban bari getih masehan tempat sarena. Sekar. Aduh, Sekar. Kunaon ieu teh, Sekar? Sekar, kunaon ieu teh? Ki Aming anu pangheulana muru ka Sekar Mayang. Si Koncleng oge sarua teu wudu ngarasa kaget anu lain dikieuna ningali kaayaan saperti kitu. Duh, kunaon atuh ieu teh Sekar teh, tapi tenang heula Ki. Tenang Ki Aming. Urang kudu tenang ieu teh nying hareupan kaayaan saperti kieu Ki. Kunaon bet dadakan kieu ieu teh Jang Koncleng? Duh, menjadi kieu teh aya naon ieu teh? Duh, yaan ada pisan ieu mah. Itu gugur teu angin bet jadi kieu kaayaanana geuningan. Aduh, Sekar. Nyai, kunaon ieu teh Sekar? Nyai, Sekar, kunaon ieu? Ki Ami ngabalikeun awak Sekar Mayang sangka nangkara. Katingali getih masih ngalai tina selasa biwir Sekar Mayang. Ampun, Ama. Kenaon, ini. Ampun.
ampun. Sekar Mayang Humaregung nahan ka nyeri. Napasna katingali beki berat bae sigana teh. Si Konsleng nyekelan sirah Sekar Mayang bari neuteup seukeut. Ningali kaayaan saperti kitu si Konsleng terus ngomong jero hatena. Jelas ieu mah pagawean ti kajauhan anu ditibankeun ka Sekar Mayang kawilang kakuatan kiriman ti ahli na. Saha tuh jelemanannya anu geus delaka ngayakeun tindakan saperti kieu ya teh. Nyaan tega kajemjeng telenges jelemana. Duh. Punten ki. Cobi punten heula sakedap ki. Duh. Eh sakedap ki. Geningan waktos na parantos tabuh opat. Pas ngareret karena jam dinding. tas tabuh opat deh. Alah tekaraos geningan nuju nyarioskeun Sekar Mayang anu kenging diteluhku nuni buyut sirikit. Lah kan insyaallah enjing kumaha tiasa katulungan kinten-kintena ya Sekar Mayang atadapi henteu jiwana. Semangat orang simak we enjingnya, orang lajengkan enjing ya serial si Konsleng. Atau dinten ieu mah sim kuring kedah undur pamit. Atau nuhun kana sadaya paratosan dan hapun samudra kelepatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng kantun kasadayana permios. Panteng radio panteng Dahlia. Enak-enak langgamnya Dahlia Prungah. Go goyang. Wargi Dahlia cag heula, urang ecagkeun heula. Dugi ka dieu, dongeng Sunda ti Dahlia dina dinten ieu. Dina carios si Konsleng. Tong hilap ulah dugi ka kantun. Enjing patepang dangu deui dina acara sareng tempat anu sami. Mung di 101,5 FM Radio Dahlia. Wilujeng Kantun, Permios.